goreng oncom, aduh eta goreng tempe, maraosan geuning sadara teuatan ari akang dahar naon. Akang tergering barang sabusa piring. Anak sakang balik rusuh di imah harata kene. Coba aing nyai akan kepan kerek wangsul di kantornya atuh dari pasihan tuang. Ai biasa lagi tahu yang sakit. Atuh hampura we. Cikorehan sugan aya sapoe. Ayam di nomor hijikeun akang mah bisa pirakeun. Cik anu amis atuh pamilu kopi beak ka warung. Nah ieu teh poe naon mah sia-sia teuing. Ari nyai kumaha akang kapaehan. Ieu mah ieu rek balik ke kantor era di imah ngadon pasea. Percoma.